Tuh deka sore-sore kieu bangun ngeunah nya enakan seblak kitu nya euy. Tapi deka lamun kadinya teu boga duit, tidak kudu nganyuk mah. Ah, ku aing akal-akalan sabuy ah. Ka mana mun seblak nanya euy. Di ditu udah tang geus numpuk deh. Tapi kan bae lah ajaran. Sauk kieu euy. Ah, waduh kumaha nya? Tumben asa teu nyamper ke ka imah euy. Hilang-hilang kieu. Bawa. Oh. Ah, kieu we, pernah ulang. Biasa dulu eh. Boy, jalan boy di dinya. Siga buk panjang huntu maneh kurang diomongkeun dia teh. Maneh ka mana? Tumben maneh teh nyamper ka urang tadi. Aing teh nyamper rek teh euy. Ngahulang deh ka. Tapi urang ulin ah jangan seblak. Gaya sih ya. Hayang seseblakan emang maneh boga duit ha? Boga duit teu? Boga duit mah kalem, boga. Eh, Neng, mereka mana Neng? Terus sama gitu, Neng. Bade milarian duda masih perjaka. Halus dengan duda masih perjaka. Emangnya aya kitu nya? Huh, siapa tadi mana kana mata teh dengan kana awewe teh nya sia mah. Geus kitu di ngaresponna sia mah ka awewe teh. Ya, lieur. Ayo tuh lah gila. Hayu atuh. Gimana teh jual seblak teh? Saya nraktir aing lain sosokan yang meuli seblak tinggalan ngajakan nyeblak maneh. Hah? Eta maneh mah kalau bang ngomong tuh. Ayo bae lah. Yang penting mah dahar seblak teh euy. Ayo, gaskeun lah. Milin. Duh, euy lo batur deh, Kak. Eta mah ge. Dek, yang seblak, Dek, dua mah. Eh, 10 eh 55. 55 55. Heeh, 5.000 5.000 gitu dua tah ini sabuy ya. Anjing mah mau di ladangan di dia mah. Kalem sabara ku aing dibayar cek cek warungna. Sombong dengan kehead masih mah punuk-punuk di hideung oge kuat hayang mayar jeung warung-warungna. Eta si kehead kitu ku aing moal pangmayarkeun cenah cirang manehna. Eh, buk tuh. Awak tadi nu baik gitu. Tah ieu dengan tah. Ih, naon? Menang sing teu. Ih, saya mah cewek teh gitu Bu. Mana mana mana? Oh, eta geuning. Halo, halo beb. Ih, apa sih? So asik banget. Loh, Yan buka. Nah, gimana dong gimana? Oh, itu seblak teh. Urang dahar ayeuna ya. Mana we Len? Wah, itu urang dahar. Lebaran gitu ya, Bu. Dibayar ya kumaha ya? Kalem dibayar ku aing. Emang dahar apa? Kebenaran maneh euy. Nah, traktir urang euy. Bener nu euy, babaturan deh. Sangatlah baik kayak monyet. Si kehead nyebut ka aing monyet jeung monyet we teh puduk hideung. Ah, saya euy, alhamdulillah. Eta ek nyeri heula nya. Kalem da geus bayar nya. Enggak, ayo. Ngomong balik. Ayo atuh juga. Ayo jam yaki boga. Makan. Ah, baik. Dibilang apa ya? Hei, ke heula eta seblak can dibayar. Hah? Can dibayar? Aduh, si gabung ngajailan, gua ngajakan seblak. Ang bareng gitu bi ya, seblakna. 10 ribuan. Mana jelema teh semantok di berenang. Kantuna tidak diajakan jeblak-jeblak. Dibayar henteu. Dek deui we. Coba-coba ge euy, asa rugi deh ka dibawa gitu mah. Aduh, enggak puji bodoh.